Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal muta'allimin wal mutamassikin bi syariatil Islam. Wassalatu wassalamu ala khairil anam sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila akhiril ayyam. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadiruna wal hadirat, usikum wa iyaya bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sibghatallah wa man ahsanu minallahi sibghah wa nahnu lahu 'abidun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbubun fihima katsirum minan nas, as-sihhatu wal faragu. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Para alumni, para asatid, para kiai, para ajengan, bapak-bapak hamidu, himpunan alumni Miftahul Huda 2, sareng ibu-ibu sawahud, ibu-ibu solidaritas wanita Huda 2, sami-sami hadir dina ieu tempat, mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Puji kali syukur urang hayu panjatkeun ka Dat Maha Ghafur nu mana alhamdulillah dina dintenan Sabtu ayeuna kaping 13 Februari 2020 hiji Masehi bertepatan sareng kaping hiji Rajab 1442 Hijriah. Mudah-mudahan awal Rajab nu ayeuna leresan sareng giliran di bulan Hamidu koordinator Garut sareng sekitarna nyadak barokah kangge urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Shalawat wa salamna mugia dilelerkeun ka junjungan urang samudayana puktosna habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para kulawargina, ka para sahabatna, atuh pamudah-mudahan dugi ka urang salaku umatna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu salajengna hapuntenna panginten pribados kumawantun di dieu ngalebetan panginten acara dina koordinator Hamidu sareng sawahud di Kabupaten Garut. Panginten prolog tadi atos ku Bun Bojo, ku istri yang sangat-sangat cantik. Alhamdulillah menjantan mutiara turunan apa kali amah nomor katiluna kahima sareng alhamdulillah miring sareng rombongan di pasantren Kiai Haji Ucu Syamsul Muhajirin Aucu si bungsu nu insyaallah mudah-mudahan ku Allah enggal dipasihan turunan, enggal pasihan ngomongan menuju masa-masa bulan madu matak sok resepeun cenah diajak ka Garut teh lumayan. Besok di urusan hotel, cina di hotelan. Itu di hotelan. Aya tenang cabe teh. Masih eueuh hotel ge kayak aya di Mang Arifin sok ngasuna baheula teh indahnya. Alhamdulillah. Doakeun mudah-mudahan Aucu sareng si Nengna Neng Risa ku Allah disehatkeun, mudah-mudahan dienggalkeun gaduh momongan. Margi damel turunan teh sok hayang enggal-enggal buya. Tapi hari remen teh mah burusut-burusut diriweuh jika si asa tuh nya. Ya. Hafal si teh ngasa makan di Bayasarina sok di dapur baheula. Abi sok keur usum di kandang sapi, manehna sok mibuhan teh gitu minangkana nama. Itu alhamdulillah bunga nembe pendak di dieu soalnya sabaraha budak geus 5. Wah hebat. Bibit super cewek-cewek nya. Alhamdulillah.
Nah sakumaha panginten hanca biasa ngadereslah urang mameurina dai mapatahan mah tos kuninga kusadayana panginten para alumni mah tos kirang kumaha tapi urang periogina panginten da jalmi mah al insanu mahalul khoto wa nisyan manusia teh tempat pohona tempatna salah sareng utamina urang teh silih wasiatan silih nasehatan di antara papada urang alumni sareng ti pihak kulawargi pasantren teh supados urang ditepihkeun tina karugelan karugian salami salila urang hirup di alam dunia sebab sadaya manusia innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Golongan umalugi teh nyaeta jalmi nu sok silih wasiatan pikeun ngalaksanakeun kahadean, pikeun ngalaksanakeun kasobaran dina kahirupanana insyaallah bakal ngingkeun kauntungan dunia dan akhiratna amin ya Allah ya rabbal alamin. Ngalanjutkeun hancana soalna hadis ka-4 di Koordinator Garut. Eta kan hadis ka-2. Wah ieu. Kan nembe rukun Islam. Oh, mohon. Berarti ayeuna dina dina rukun iman. Pak bidin iman apa itu ya? Nah, rukun iman ya? Rukun iman atuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngadika itu si rajul fa'akhbir tuluy kudu ngabejakeun anjeunni ka kuring anil imani tina iman. Qala ngadika Kangjeng Rasul antuk mina eta yen imankeun anjeun billahi ka Gusti Allah wa malaikatihi sareng pirang-pirang malaikat Allah wa kutubihi sareng pirang-pirang kitabna Allah wa rusulihi sareng pirang-pirang rasul utusan Allah wal yaumil akhiri jeung kana poe akhir wa tu'mina sareng yen imankeun anjeun bil qadari kana papasten khairihi tegesna alusna itu papasten wa syarrihi sareng tina gorengna itu papasten. Qala ngadika itu si rajul sodakta leres anjeun. Para bapak ibu samudayana sadaacan urang painten lebet kana nyarioskeun tentang isi hadis nu ieu teh hadis nomor kaduana dina arba'in hadis nu panjang biasa kan kadang-kadang ibu-ibu resep nu panjang nu pondok bu nu panjang tapi ulah dituntut jika di dieu nya ngajina panjang teu geus teu ngeunah hari teu mika geus mah bu panjang oge beun kita dari ngaran ngaji mah rek panjang rek pondok urang ku dihadapi meureun. Jadi dia hadisna nu panjang baheula mah keur mimiti ngaji teh teu buru di ngaji ieu teh nya. Hadis nu kadua komo diapalkeun mah sok sapotong-sapotong gitu teh kan. Urang sadayana dina ieu hadis sebagai naon dasar-dasar dina kahirupan urang sadaya. Sabada uninga panginten dina hadis sateu acan potongan hadis sateu acana tentang Islam. Nomor kaduana di dieu rek nyaritakeun tentang iman. Engke kadituna aya naon ihsan. Nemawi iman Islam iman jeung ihsan teh itu ibarat segitiga sama sisi anu moal bisa dipisahkeun siji-hijina. Dina artian iman Islam sareng ihsan itu moal bisa dipisah-pisah lamun urang hayang sampurna jadi jalmi nu sampurna dina kaislamanana dina kaimanana. Sabab naon? Islam itu ibarat lamun teh mah dina diri urang sebagai waruga. Jadi ibarat waruga kerangka dohirna. Numawi Islam itu kan berkaitanana sareng naon? Amal anu dohir.
Jika orang awak kan disebutkan orang teh jalma nu hirup sampurna ketika aya dohira. Damang pajari yakin lamun ku Allah Subhanahu wa taala ruhna dipisahkeun tina naon? Tina warugana rek hirup keneh moal di alam dunia. Moal. Tapi ku Allah kumaha ayeuna dihijikeun keneh antara ruhna, antara dohir jeung batin ngahiji keneh masih keneh manusia disebutkeun hirup anu sampurna. Tapi yakin suatu saat urang teh bakal kumaha? Bakal dipisahkeun ruh sareng naon? Sareng jasadna. Dohir jeung batin yakin itu bakal kumaha? Bakal dipisahkeun sapertikeun awal permulaan diciptakeunana manusia. Sadaacan manusia dibabakeun ka alam dunia, maka aya keneh di alam arwah ruh urang, kemudian ditiupkeun dina janin nu jadi rahim indung urang sadayana kapungkur, nah barulah terbentuk menjadi seorang manusia. Nah, maka manusia makan makhluk nu anyar nu dimimitian ku eueuh jeung bakal ditungtungan ku eueuh. Eueuh aya bakal eueuh deui. Nah, maka sok disebutkeun cenah baheula urang ketika dina aya urang di alam arwah sadaacan aya ka alam dunia itu disebutkeun jeung dina tarotub naon dina tarotub sifat kudratnya disebutkeun teh urang aya dina qabdah awal. Tadina qabdah awal urang teh itu aya dina hiji mangsa disebutna teh nyaeta dahrun mangsana. Jadi ada perkataan mangsa waktu dina Al-Qur'an itu beda-beda. Urang makan apa? Waktu-waktu ya, waktu harita, waktu ayeuna, waktu isukan teh namanya. Waktu baheula di alam arwah. Nah, ternyata dina Al-Qur'an mah itu lebih naon? Lebih dihususkeun deui redaksi waktu dina Al-Qur'an. Nah, di antawisna itu aya 4 bahasa tentang waktu nu aya dina Al-Qur'an disebutkeunana teh. Nu kaiji eta dahrun. Dina surah Al-Insan disebutkeun bahwa ayat nu kaduana pamit lefat mah hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Naha datang ka manusia teh tapi halna nah artinya bimana nabi gitu kan. Datang ka manusia teh hiji waktu tina dahrun tina mangsa lam yakun syai'an madhkura nu mana eta mangsa teh teu dijadikeun hiji perkara anu disebutkeun pertanggungjawabanna ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika urang masih kena aya di alam arwah sadaacan urang ditiupkeun kana janin nu aya dina indung urang dina usia 4 bulan teh urang aya disebutkeun teh masa nu eta waktu nu eta itu lebih spesial nyaeta namina dahrun. Nah bari efekna itu moal aya naon? Moal disuhutkeun pertanggungjawabanana ku Allah ka urang sadayana. Mulai ketika aya jalmi saumpamana nebege berlahir ke alam dunia meureun sarehat langsung maot deui diacan usia dugi ka balik maksimalna, maka moal pernah disuhutkeun pertanggungjawabanana. Sebab itu masih keneh kalebetkeun kana dahrun anu can meunang kana hukum taklif. Nah, maka urang sadayana itu pasti pernah kealaman baheula di alam arwahna ketika ditaros urang teh ku Allah Subhanahu wa taala alastu bi rabbikum qalu bala. Nah kami teh pangeran anjeun bro qalu maka bakal ngajarawab eta siruh di alam arwah teh bala kantenan ya Allah anta rabbi anjeun jadi pangeran kami. Geuning buktina mah urang ketika hirup ka alam dunia teh gustinya baheula urang geus kenal teh bahwa Allah jadi pangeran siap ngalaksanakeun aturanana siap nyata ngajoan kana laranganna gubrah we ka alam dunia. Ingkot sehat teh mah ceurik ngacerit eta orok teh lantaran naon? Cenah sieun eta orok teh teu bisa teu tiasa ngalaksanakeun kana aturan Allah Subhanahu wa taala. Nah kemudian waktu teh nu kadua aya deui nu sok disebutkeunana dina Al-Qur'an teh nyaeta ku ajal. Aya ajalnya. Nah keun sampe kana ieu mah sebagian tambahanna prologna urang teh. Aya ajal sami ajal ge waktu sedangkan ajalna tewanya. Nah, lamun ajal mah itu teh geus identikna kana kematian. Likulli ummatin ajal fa idza jaa ajalhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ketika datang walikul ummatin ajal pikeun saban-saban umat teh ajal ari aya ajalna, ari aya waktuna, waktu-waktu keneh.
Yang ajal mah ieu lebih spesial. Ajal itu adalah batas waktu maksimal manusia kumaraya hidup di alam dunia. Ajal teh beda-beda kan ieu teh nya, beda-beda. Aya nu ajalna nembege gubrak ke alam dunia ngajerit langsung kumaha, hari itu ngajeritna langsung maot we nya. Si eta mun teh mah orang kata dijeritana ada moal maut ieu. Nah, padahal kumaha? Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wala yastaqdimun. Kitu tah. Moal bisa diheulakeun jeung moal bisa dipadeurikeun eta ajalna teh. Nah, maka ajal itu lebih identikna nyaeta kana naon? Akhir. Nah, akhir batas akhir manusia hidup di alam dunia. Nah, mudah-mudahan urang mah isukan datang ajal ka urang teh, urang sadaya dina kaayaan iman sareng Islam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Aliran boleh nya? Dukatiluna aya naon tentang waktu teh. Waktu itu disebutkeun deui nyaeta aya waktu. Waktan. Sakumaha pidoa Allah dina Al-Qur'an, inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauqutan. Sanyanyana ibadah salat teh buktos jadi naon? Kanat 'alal mu'minina bukti pikeun sadaya jalma nu iman kitaban kalayan kewajiban kaparduan mauqutan anu di waktu-waktu. Nah, nembe jadi urang aya adopsi bahasa waktu dina bahasa urang teh tina ayat nu ieu. Tara disebutkeun dahrun, tara disebutkeun ajal, komo disebut ajal mah sieun pisan eta teh nya. Wah, ajalna pangaosan kangge koordinator Garut. Meureun jalma moal marangkat tadi disangka di tempat ieu teh aya sa malaikat Ijroil mangrupikeun Mang Pajar teh mah kan. Wah, bisi meureun saumpamana. Dan malaikat Ijroil teh malaikat nu kacida seremna. Meureun di dieu nu pangsarna teh di anggota koordinator Hamidu Garut nyamang pajar pangiteunya. Tapi insyaallah itu dan dia mah calon ahli surga. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nah, ya waktu. Nah, waktu teh. Waktu itu adalah berkaitanana bahasa waktu sareng naon? Batas akhir ngalaksanakeun kewajiban Allah Subhanahu wa taala. Matakan salat aya waktuna aya nya. Salat subuh waktuna dimimiti bijilna fajar sidik lain fajar Garut kahadir teh mah ulah nungguan keluar fajar Garut teh kalaksanakeun subuh di masjid komo kaberangan di fajar Garut teh pangitu nya. Kemudian nyaeta nepi ka bijilna panon poe waktuna salat duhur tara ajalna salat duhur waktuna salat duhur nyaeta dimimiti lingsirna panon poe nepi ka kalangkang mantaran kana panjang bendana. Waktu asar mimitina nyaeta dimimiti kalangkang ngaleuwihan panjang tibatan bendana nepi ka surupna panon poe. Waktuna salat maghrib nyaeta dimimiti surupna panon poe nepi ka surupna mega bodas mega berbodas ping merenya tiumping mega beureum adeutanya. Tuluy waktuna salat isya nyaeta dimimiti surupna mega beureum. Nah, muncul ke mega naon? Bodas nepi ka bijilna fajar Garut. Gitu tanya. Nepi ka bijilna fajar sidik itu batas waktuna. Nah, bahasana lain ku dahrun, lain ku ajal, komo teh ama, tapi ku waktu. Sebab kumaha? Waktu itu berkaitan sareng pelaksanaan tugas kewajiban di Allah Subhanahu wa taala. Mata urang sok ngadopsina nyaeta ku bahasa waktu supaya naon? Disebutkeun waktu teh urang emut kana kewajiban-kewajiban salila salami urang hirup di alam dunia. Tara ku dahrun, tara ku naon? Ku ajal gitu parigosna teh. Tanu tahir bahasa waktu dina Al-Qur'an teh disebutkeun nyaeta ku al-asr wa usruha geuning wa asruha jeung ari mangsana. Nah, sami eta ge waktu-waktu keneh ngan ari bahasa waktu ku al-asr itu berkaitanana sareng naon? Produktivitas amaliyah urang sadayana. Maksudna kumaha? Urang sadinten sawengi ku Allah dipaparinan waktu sami sadayana.
Di Ciamis sadinten sawengi terobih 24 jam ibu. Di Garut tugas sabaraha sampai sabeting. Sami tawa. Sami sabaraha 24 jam. Urang lumpat ka Mekah sami sadinten sawengi 24 jam. Sudah tema di Mekah mah darada itu tema jauhnya jadi 26 jam teu aya. Sami sadayana oge. Tak dina artian kumaha? Urang ku Allah dipaparingan kesempatan anu sami 24 jam sadinten sawengi teh. Tapi yakin tingkatan produktivitas amalia urang teh beda-beda. Sok ayeuna anggota Hamidu, anggota Sawahud nu tiasa hadir ka ieu tempat, mudah-mudahan sing jadi ladang ibadah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nu nikreuh teh mah mapah dan caket ka dieu. Nu tebih pangiten nyedak motor minimalna maksimal meureun nyedak kendaraanana, yakin dina dinten ayeuna lamun urang teu hadir ka tempat pengajian can karuan urang keur ibadah. Kitu tah. Bari datangi kan benten-benten ka dieu ge. Anu ti awal aya pangiten nya. Mun teh suping aya kumaha tuan rumah mah pangpandeurina datangna oge. Ketas di mana heula ieu teh. Nah, aya peryogi biasa alhamdulillah. Uruskeun umat eta oge. Mudah-mudahan sing jadi ladang ibadah eta oge nya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu-ibu panginten anu ngersakeun sumping ka dieu ti bumina masing-masing najan yakin seueur kasibukan, yakin estuni. Panginten abdi ge di pasantren upami ngeta kasibukan malah seueur sibuk ditu kitu kan. Meresan bantang urusan embe komo ayeuna eta. Ku eteh kamari di pasian santri baru embe 50 ekor. Jadi enak abdi kudu ngurus santri teh di asrama Al-Gonam teh itu nepi ka aya 120 na eta teh. Uang isu kudu merean dahareun dan teu kajian juga santri-santri kadarieu ngantri da domba teu kajian atuh. Sugan embe jeung domba teh mah kadarieu ngantri dah boro-boro langsung geureuk gerebek teh mah kan. Kumaha ngaranna ayeuna makan jeung hampas tahu teh mah wah Gusti eta. Sarto itu ugal isu jeung sore kudu maraban. Tangah haja ku abi beureun lagi ditinggalkeun karep teuing nu maraban kajeun beureun teh mah nya. Nyeuteuh tah. Ben. Alhamdulillah najan panginten kasibukan di bumina masing-masing tapi urang teh naon sumping ka tempat ieu dina raraga urang nyimponan kewajiban tugas urang sadaya ngiringan pangaosan koordinator tilu sasihan. Mudah-mudahan ieu ge janten naon nilai produktivitas amal urang sadayana kangge ngeusian waktu anu sami ku Allah dipasikeun ka urang sadinten sawengi 24 jam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mata tidinya al asr di dieu teh ku Allah sebutkeun wal asri demi masa, demi waktu. Nah, sakabeung mah sakaya ngucapkeun demi waktu asar, tapi sami-sami kene. Nah berkaitanna sareng naon? Produktivitas amal. Innal insana lafi husrin. Sanjana setiap manusia aya dina karugian iwati sabaraha jalmi illal ladzina hiji amanu anu dina hatena pinuh ka imanan. Tah leresan ke di dieu naon atuh ari ngaran iman teh kitu. Jadi produktivitas amal urang teh pertama urang kudu kumaha? Buktikeun ku kaimanan. Da dilakukeun ku urang dina sadinten teh nyaeta kedah kumaha? Kedah didasari ku keimanan urang sadayana. Iman anu leres jeung naon anu dikersakkeun ku Gusti Allah, iman anu leres sakumaha geus dicontohkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian disampaikan ku Kanjeng Rasul, dicontohkeun ku para sahabat kumaha imana nu tiasa janten produktivitas amal, produktivitas waktu salami urang hirup di alam dunia. Yakin beda-beda. Sok ayeuna teu angkat urang teu tiasa ngarip di dieu. Can tangtos ayeuna keur ngeusi pangajian, can tangtos teh mah ayeuna keur gawe amal soleh, meureun ayeuna keur mangkat ka mana ka kebona, nu keur kagok meureun urang Garut mah keur panen sayuran, keur kagok meureun bagian ngabangkat teh mah ka mana aya nu muat teh mah sayuranana teh, atanapi anu keur kumalah rupi-rupi teh mah. Tapi yakin ketika sadaya amalia kurang dilaksanakan, mudah-mudahan ketika tema teu ngalanggar kana aturan Allah sami saleresna itu biasa dijadikeun ladang amal ladang ibadah dengan catatan nu kahiji nyaeta illal ladzina amanu dina hate kedah dibarengan ku kalimat iman. Nah di dieu degegan kumaha? Dina ieu hadis disebutkeun bahwa hiji lalaki anu datang ka Kanjeng Rasul teh anu kacida cenah bodas naonana acukna, kacida hideung naonana rambutna,
Kemudian kumaha la yura ali asarus safari wala ya'rifu mina ahadun, eta lalaki teh teu dikenal ku sadayana. Nah nepika kumaha eta rajul naroskeun nomor kadua patarosan ka Kanjeng Nabi sate aca sabadana naroskeun tentang Islam, maka naroskeun deui tina masalah keimanan. Fa akhbirni anil iman. Eta si rajul teh ka Kanjeng Rasul, ya Rasulullah sok kumaha teh mah bejakeun ka kami naon anu disebutkeun ku keimanan. Da pedah geuning cenah aya Islam, aya iman, aya ihsan. Itu geus teu asing, tidak cepil urang sadayana. Segitiga sama sisi antara iman, Islam sareng ihsan. Nah maka di dieu naroskeun tina iman. Da sabab ku iman teh ternyata matak ditarimana amal urang. Amal soleh urang lamun teu didasari keimanan yakin bakal sia-sia. Iman itu ibarat angka hijina dina bilangan nominal. Lamun amal urang sadayana teu dibarengan ku keimanan itu ibarat angka 0,0000 sadayana. Sholat bakal bernilainya kosong. Kemudian zakat bakal bernilainya kosong. Raja kurang dikaluarkeun zakatna nate. Munggah haji bakal bernilai 0 kosong. Eta munggah haji teh moal menang pahala. Lamun teu dibarengan ku keimanan. Nah maka mana amalan atanapi sesuatu nu matak ngajadikeun ibadah amalia urang teh berharga di paeueun Allah Subhanahu wa taala. Iman anu bakal ngajadikeunana. Ayeuna aya angka 0 hiji. Kemudian aya angka hiji wae teh mah. Samemeh eta 0. Awas. Maka angka lamun hayang berharga teh 0 itu bisa berharga lamun aya angka nominal samemehna. Nah, angka salianti 0 nu cicing same 0 itu ibarat jadi iman. Aya 0 hiji. Cik kira-kira mun teu aya angka nu sejen nu ngabarengana samemehna tiasa berharga teh eta 0. Aya ngaranna teu? Aya nilayan teu? Teu aya. Tapi aya we angka hiji teu kudu teuing salapan oge, angka hiji, maka akan berubah menjadi sabaraha? 10. Aya 02 tapi teu aya angka samemehna, maka yakin 0 moal aya hargana, moal aya nilaina. Tapi ketika teh mah ayeuna pasihan wae angka 2, maka bakal jadi nilai sabaraha? 200. Tambahan 0 hiji deui teh mah aya 3 0, teu aya angka memehna, maka yakin tetep 0 eta teh aya hargana. Urang geus salat, urang geus zakat, urang geus puasa, berarti ibarat 0 na teh 3. Tapi eueuh imanan ibarat teu aya angka anu samemehna. Aya wae iman teh mah tambahan di sakumaha angka hiji saumpamana, maka 03 samemehna aya angka hiji jadi sabaraha eta? 1000 insyaallah meunang tarasi jeung uyah mah eta teh nya Bu. Meunang uyah jeung tarasi mah kawarung. Komo ieu mah 0 teh aya genep, memehna aya angka hiji jadi sabaraha ta? 1 juta. Duh Gusti teh mah nya tah. Bisa na berharga angka 0 teh najan teh mah saumpamana 0 na loba. Gitu kan, tapi angka samemehna wayahna berarti jadinya 0 tidak ada artinya. Berarti ibadah urang sadayana ketika tanpa dibarengan ku keimanan ka Allah Subhanahu wa taala itu ibarat angka 0 yang tidak ada artinya, maka perluna ieu urang sadayana ngabebener, ngabeberes, ngalelempeng, nguatkeun kana nilai keimanan anu aya dina hate urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nah kumaha perihal iman teh? Ulah ting mulak muluk teh mah ketika di masalah keimanan iman mah tos kaonia ku urang sadaya hiji nyaeta tasdikun bil qalbi. Ngabenerkeun ku hate urang sadaya kana sadaya rukun iman anu genep. Kan kahijina. Rukun iman aya genep, hiji iman ka Gusti Allah keun ieu mah kadinya. 2 nyaeta iman ka para malaikat. Berarti hati urang teh ngabenerkeun, ngayakinkeun ayana Allah Subhanahu wa taala. Hati urang teh ngayakinkeun, ngabenerkeun. Da loba jalma nu yakin tapi teu ngabenerkeun. Abu Jahal ditanya iman ka Allah, iman teu? Iman, tapi teu tasdek. Naon syarat tasdek teh? Tasdek kan 2 syaratna teh.
Hiji nyaeta ibdian, anu kadua qabul. Itu rukun dina tasdek. Moal disebutkeun jalma tasdikun bil qalbi lamun teu idian ngakukeun ayana Allah. Moal jalma disebutkeun tasdikun bil qalbi lamun teu ngakukeun ayana para malaikat Allah. Moal disebutkeun jalmi nyaeta tasdek lamun teu ngakukeun yen kitab-kitab Allah nu opat leres suping di Allah. Moal disebutkeun tasdikun bil qalbi lamun jalma teu ngakukeun bakal terjadina poe kiamat, bakal terayana nyaeta qada sareng qadar ti Allah Subhanahu wa taala. Nu kaduana nyaeta tasdikun bil qalbi teh kedah dibarengan ku naon? Ku panarimaan. Geuning loba jalma ngakukeun Allah jadi pangeran tapi teu nampi teu narima kana naon anu geus diparentahkeun ku Allah taradaek ngajauhan kana perkara nu dilarang ku Gusti Allah. Berarti tetela eta jalma can naon? Can tasdekna can bener tuh. Loba kenehnya cabangina kaimanan nu kudu urang dilereskeun teh lain ngan saukur iman dina lisan unggul teh mah utami nyaeta hiji tasdikun bil qalbi. Da geuning kumaha? Ayeuna Fir'aun ge da iman ka Allah teh, percaya ka Allah teh, buktina kumaha ketika dikerem dina Laut Merah ternyata amantu bi rabbi Musa wa Harun, kuring iman ka pangeran Musa jeung Harun, tapi sayang kumaha terlambat tobatna lantaran dina nyawa ruhna teh geus aya dina geugero. Wa antum wa id balagatil hulqum. Nah, wa antum hina idin tamdurun geus katingali teh mah kunaon kupanona kumhatena teh mah naon bakal terjadi manapi tempateunana tembe manehna iman ka Allah Subhanahu wa taala. Sayang waktu tos terlambat maka moal pernah diterima tobat dina waktu harita. Nah, maka mudah-mudahan urang mah sok mending tobat meh terlambat, meh tobat samemeh maut ya amin ya Allah ya rabbal alamin. Ajilu bis sholati qoblal maut wa ajilu bit taubati qoblal maut. Sareng kanjing Nabi gancangkeun ngalaksanakeun salat samemeh lepot waktuna, gancangkeun ngalaksanakeun tobat samemeh maut. Insyaallah urang bakal jadi jalma nu bagja dunia wa akhirat amin ya Allah ya rabbal alamin. Eta definisi iman nu kahiji nyaeta tasdikun bil qalbi, ngabenerkeun ku hate urang sadayana nu berkaitan sareng tasdik teh dua. Hiji kedah dibarengan ku idian pengakuanana, nu kadua nyaeta qabul panarimaan nana tina sadaya nu diimankeun ku urang sadayana. Nomor kadua iman teh nyaeta ngabogaan makna wa qaulun bil lisan. Hartina nyaeta diucapkeun ku lisan. Antak balakan dina syahadatain ku urang tos kaos teh mah aya syahadat anu munjin, aya syahadat saraan. Syahadat saraan macet hukum sarana munggu sarana lamun jalmi ngucapkeun kana dua kalimah syahadat geus direkeun jadi jalma nu iman dina haliah dunia na ceuk dohirna iman eta teh. Yang penting sawae jalma nu tos ngucapkeun anu tos nyaeta ngaikrarkeun dua kalimat syahadat, maka itu tos disebutkeun jalma anu iman. Tapi imana ngan saraan iman munggu agamana, munggu sarana lumayan sakitu oge. Da urang meureun istilahna hirup kepada manusia teh fahkum bidoahir we lain namanya hukuman ku perkara anu dohir. Dohirna cenah daek ucapkeun dua kalimat syahadat, oh berarti geus iman. Dalam mengasah ukur ayeuna marifat dina hatena teu diucapkeun teu dikedalkeun ku naon ku lisan mah sami eta ge can disebutkeun nyaeta jadi mukmin mungguh duniana. Sok najan teh mah masalah hate mah itu adalah urusan Gusti Allah gitu. Isu ulah sudon ka Bandung. Kang Arifin teh makanya make peci bodas anggota FPI, anggota FPI bisa ditewak eta namanya teu kenging wayahna. Masa anggota FPI nya gitu tah. Itu tah. Kemudian kumaha? Make baju pokokna, make sarungna. Urang sing musnudon oh ieu teh mama bakal jadi waliullah teh namanya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sok kumaha mantawalat taatuhu cenah ari waliullah teh nya. Jalmi anu terus mayeun naonana kataatanana. Alhamdulillah tiap koordinator Garut Pangaripin sok hadir wae sareng ceidahna teh namanya. Tah mudah-mudahan ieu sami kulantaran mayeun aya hadir wae sing jadi waliullah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Minimal atau jadi wali santri kan atos teh wae kan naik saeutik jadi waliullah gitu. Alhamdulillah. Nah,
Ketika teh mah ayeuna urang teh ngahukuman kudu dohir. Ulah teh sok sudon teh mah. Aya batur geus teh mah ngucapkeun 2 kalimat syahadat geus Islam. Wah, ayo we disebutkeun naon si eta mah da bid'ah, si eta mah da kafir teh mah kan. Ulah wayahna. Selama mereka sudah mengucapkan ikrar 2 kalimat syahadat, bari masih kene akun naonana syahadatna. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku keun eta jalmi janten saderek urang dina masalah agama, maka kumaha hak jeung kewajiban sebagai saudara seagama harus kita tepati, harus kita penuhi. Nah, maka di dieu Islam menjaga jadi rahmatan lil alamin teh ketika teh mah 1 kalimat syahadat urang sing husnudon eta dulur urang anapun perbedaan masalah pendapat, perbedaan masalah pergerakan, perbedaan masalah madhab, biarkanlah geus boga dasar masing-masing. Yang penting urang usahakeun jadi manusia anu pangalusna, jadi manusia anu pangmanfaatna, khairun nas anfa'uhum linnas. Urang lobana riweuh nyaeta ayeuna sini gorengkeun jeung sadulur urang kene nu sasahadat. Urang zaman kiwari kumaha geuning teh mah riweuh kene nguruskeun urusan ngagedekeun masalah ku urang kumaha masih kene sakalimat syahadat. Padahal eta saderek iman urang sadaya najan teh mah beureun ari masalah hate mah kadang beda-beda, eta mah kumaha ge gumantung tingkatan keimanan seseorang mung Allah geus tiasa nangtikeun nana kitu teh. Nah eta jadi kedua, wa qaulun bil lisani, iman itu adalah mengucapkan dengan lisan ku bahasa eta. Kumawi ieu perluna keimanan kurang diucapkeun itu tah melalui 2 kalimat syahadat. Nomor katiluna dina definisi iman teh adalah wa amalun bil arkan. Iman teh nyaeta amalun ngamalkeun bil arkani ku anggota badan ae bil jawarih. Jadi ketika arkan rukun teh itu di mana jawarih anggota badan urang. Dina pada mun aya jalma geus ngabenerkeun ngayakinkeun sadaya rukun iman nu genep ku hate, geus nasdekeun teh mah kunaon nya nasdekeun ku hate diucapkeun ku lisanna. Tapi ketika can berbentuk sebuah amal, maka yakin can sampurna iman eta jalma. Nah maka ieu aya kaitanana iman sareng Islam teh di dieu. Iman moal bisa dipisahkeun jeung Islam, Islam moal bisa dipisahkeun sareng naon? Islam jeung iman moal dipisahkeun, iman jeung Islam sami moal bisa dipisahkeun. Sabab kumaha? Dina definisi iman itu iman teh adalah amalun bil arkan. Tah bukti amaliyah tina keimanan urang teh itu berbuah menjadi keislaman. Da urang teh kan ayeuna percaya yakin narimakeun ngakukeun Allah jadi pangeran, berarti urang sadayana pasrah tunduk sumerah kana naon anu janten parentahan Allah, urang komitmen ngalaksanakeun kewajiban Allah, urang komitmen ninggalkeun ngajauhan kana naon anu dilarang ku Allah Subhanahu wa taala. Mata terbentuk naon dina hukum Islam, dina aya rukun Islam. Berarti rukun Islam urang ngalaksanakeun salat sebagai implementasi tina keimanan urang. Moal disebut jalma iman lamun tarek salat. Mata ketika teh mah urang hayang apal saha nu jadi dulu urang sanyana, beun masalah keimanan maneh eta mah hese dikorehna ku urang, hese diteangan ku urang, maka saur Allah dina Al-Qur'an saha nu jadi dulu urang teh ketika teh mah jalma daek ngalaksanakeun salat. Fa ikhwanukum fiddin, maka eta jadi saderek urang dina agama. Salat we eta heula cirina teh. Sebab naon? Ketika jalma iman ka Allah bener imana pasti yakin siap komitmen pikeun ngalaksanakeun ibadah salat. Kumawi abdi mah panginten saran teh imah ka santri teh ketika pesen santri aya nu rek kaluar di pesantren ditanya rek ka mana, rek usaha teh atawa nyata santri anu kumaha datang ke pesantren tos lami teu pendak sok ditaroskeun di mana, oh atuh anu didamel di anu numpang heula taroskeun teh lain sabaraha gaji tara eta teh atau mana gaji atau di mana ka dieu teh teu aya. Tapi naon salat sok salat keneh tara irama aya eta santri panginten nya urang belah kota
di pasantren 3 tahun bagus soleh di urang nama gitu. Ditanya jak sok ayeuna naon damel abi jadi security di mana aya di pabrik anu perusahaan anu sok salat sakapung mah sok sakapung tuh astagfirullahaladzim bahkan abi teh kumaha jumatan ge tara geus eta si abi teh ye sok ayeuna mah daripada urang teh usaha tapi teu salat usaha tapi tara jumatan cek abi teh beri keneh keluar teh tanpa perusahaan urang beri keneh kumaha jenting teu boga duit tapi urang bisa salat 5 waktu moal barokah satungtung urang sadayana teu ngalaksanakeun salat cek abi teh itu teh moal barokah yakin sakunci barokah dina kahirupan teh iwati nyaeta iqamatus salat wae kada dijaga Allah dina Al-Qur'an teu aya parentan ngajelaskeun tentang kumaha jaga puasa anjeun jaga ibadah haji anjeun jaga zakat anjeun jaga puasa anjeun tapi nu dijaga teh nyaeta hafidu 'alas sholawati was sholatil wusta anjeun kudu ngajaga kana pirang-pirang salat sareng salat anu pertengahan jadi dijaga masalah nah ira kumaha geus balik deui ka madama ira waktu mah kumaha ditaros deui ka aya ka pasantren deui kumaha ayeuna tos kalih atos bang abdi ngalih kaluar eta perusahaan kira-kira sabu jadi security wani digakeun naon salat bari posna teh nya nyalih berarti ayeuna urang menjadi jabatan luhur urang ayeuna kumaha urang digakeun salat sanes artian geus meureun hina duniana naudzubillah teu teu ngainakeun ka security meureun ceuk profesi mah jadi security mah leutik gajina tapi kan digakeun salat makomo gitu kan geus moal kabayar-bayar acan meureun yang ibaratna oge nah jang bayar pidyahna oge meureun dahakangnya nya ayeuna mun security mau kali-kali 3 tahun teu salat sok ayeuna gajina sabaraha kumpulkeun teh mah jang midyahan salat wae cukup moal asa moal dicukupkeun geus duniana meureun hina lain hina meureun duniana teu pati sabaraha pangkatna di akhirat can karuhan teh mah naudzubillahi min dzalik tapi alhamdulillah di papatan kesaluan ayeuna mah tos ngalih deui kumaha ayeuna sok dina salat alhamdulillah aturan perusahaan ayeuna mah salat 5 waktu tiasa dilaksanakeun aya waktuna Jumatan ge sok kumaha sok tiasa ngalaksanakeun tupan ayeuna urang daek komitmen kitu mah Allah mere jalan ka urang sadaya gitu kan sebab itu salah satu bentuk naon jihad di jalan Allah wa in jahadu fina lanahdiyannahum subulana ketika orang berjuang di jalan Allah memperjuangkan hayang ngalaksanakeun aturan-aturan Allah insyaallah Allah bakal nuduhkeun kana jalan-jalan pikeun eta hidayahna tamata urang ge komitmen urang berjuang di jalan Allah ku cara kumaha wae amal soleh dilakukeun ku urang sadayana mudah-mudahan Allah maparinan jalan anu cerah jalan anu hebat jalan anu istimewa untuk menggapai kebahagiaan dunia dan akhiratna amin ya Allah ya rabbal alamin kan mawi iman makna nu katiluna nyaeta wa amalun bil arkan iman dina hartosan urang ngamalkeun ku anggota badan kana naon anu diyakinkeun ku urang kana naon anu ditarimakeun ku urang dina sadaya rukun iman anu genep mudah-mudahan urang jadi jalma iman amin ya Allah ya rabbal alamin maka didinya iman jeung Islam moal bisa dipisahkeun Islamna jalma moal ditarima lamun teu dilandasi ku kaimanan lantaran Islam itu kaitanna sareng amaliyah nu dohir sedangkan iman itu berkaitanana sareng amaliyah anu batinna teh mah nah kemudian bukan lu kan enaon ke ihsan teh mah papayuna tanaon wae ayeuna anu kedah diimankeun ku urang sadaya nomor kahiji nyaeta antu mina billah urang kedah iman ka Allah subhanahu wa ta'ala ngayakinkeun ayana Allah wujud kidam bako muholafatulil hawadisi kiamu binafsihi wahdaniyat kudot irodat ilmu hayat sama basor kalam qadirat muridan aliman basiran mutaka liman. Nah sifat ke-20 di Allah subhanahu wa ta'ala nu wajibna urang uninga alhamdulillah 20 nu mustahilna teh mah kedah diimankeun jahid hiji di Allah subhanahu wa ta'ala geus bener akidah nu 40 hiji eta insyaallah urang jadi jalma amantu billah nu iman ka Gusti Allah 20 anu wajib di Allah 20 anu muhal di Allah wenang di Allah janten 40 hiji nang di roh
Apa tuh Nabi Rasul? Nabi Rasul hiji nu wenang di Rasul jadi jumlahna salapan sareng 40 hiji jadi jumlah sadayana 50. Nostalgia paling keur di TK murid yang pengalaman TK nya atau ngawuruk di TK. Nah eta intina mah nostalgia na da yakin ari ngarti mah geus ngarti kabeh kana ieu bahasan teh gitu. Tapi beureun ku kasibukan ibu-ibu geus loba ting gegeroh beureun nya. Loba ting nyuci, bapak-bapak riweuh loba ting ka kebon ka sawah jawanya. Paraho deui tah eta di dinya. Nostalgia we ieu mah urang teh nya. Itu nostalgia. Nah eta jadi 40 hiji itu berkaitan sareng iman ka Allah Subhanahu wa taala. Dua nyata nu kedah diimankeun ku urang teh sabada urang iman ka Allah nyata iman ka para malaikat Allah. Yakinkeun ku urang bahwa Allah teh gaduh naon teh para punggawa-punggawana. Mun urang anak buah teh mah nyata para malaikat nu ditugaskeun ku tugas-tugas di Allah Subhanahu wa taala. Ari batur bahkan sok aya cenah iman malaikat teh jadi naon anak Allah. Wah eta mah geus kaluar tina keimanan, kaluar tina keislaman. Sebab malaikat mah itu makhluk Allah Subhanahu wa taala. Komo nu ngayakikeun bahwa anak awe Allah cenanya. Nah, jadi sepertikeun orang-orang Yahudi, mereka berpendapat bahwa malaikat itu nyata ibnatullah, berpendapat bahwa malaikat itu adalah anak-anak awe Allah Subhanahu wa taala. Tajak urang sebagai jalma nu iman ka para malaikat kayakinkeun bahwa malaikat itu adalah makhluk Allah. Malaikat itu adalah makhluk anu diciptakeun tina cahaya. Tapi kahade supaya jalma kieu cenah atuh Allah teh meureun teu sampurna sabab kumaha geuning eta Allah rek nurunkeun wahyu kita malaikat saha? Malaikat Jibril. Allah terek nurunkeun rezeki ngabagi-bagi hujan teh mah termasuk aya tuh rezeki turun di mana? Di Garut aya. Rezeki aya ge. Oh alhamdulillah nah ieu alumni nembe lulusan kamari rezeki kuwi di mana ge? Bumi di Lemburang. Ini aja ke Makassar Andi. Oh, cek Makassar Andi nya. Hah, ya. Lain biasa panginten ke alumni mudana biasa sareng anjeun konsultasi teh. Nah kayak dikumpulkeun ya, dikumpulkeun keanggotaan teh di kamari supaya biasa gabung kan alumni teh da. Kemuhan Ma'arifin sabaraha tahun di alam dunia dia bagan. Atos katawis kasepuhanana gitu, sareng kewalianana. Palinten tina usia wajah mulai keriput, paos geus mulai arompong. Insyaallah sakrat jadi metik teh mah tanpa gigi teh. Sekarang serbuh karolot teh mah insyaallah kayak regenerasi teh mah kan biasa regenerasi sareng aranom teh mah. Istri sineng saha teh teh? Madan? Sipa. Oh, ning sipanya. Oh, sipa eta nya. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ikut ayeuna mah. Alhamdulillah. Ning sipa tah insyaallah kan geus seueur teh mah. Nah eta. Jadi orang iman kepada malaikat aya nyaeta 10 malaikat minimal ku urang kudu diimankeun. Minimalna urang teh kudu apal ngaran-ngaranna. Itu ngaran-ngaranna hiji malaikat Jibril, 2 malaikat Mikail, 3 malaikat Israfil, 4 malaikat Israil, 5 malaikat Munkar, 6 malaikat Nakir, 7 malaikat Raqib, 8 malaikat Atid, 8 malaikat Malik, 10 eta malaikat Ridwan. Pun 10 eta nu wajib kaudinga ku urang sadaya. Nu mawi memeh ngawurukan anak pala putra teh mah memeh ngapalkeun ngaran-ngaran artis malaikat heula kudu apaleun. Ulah ieu mah aya testing punan ayeuna aya testing di pasantren. Upami nu bade lebat teh mah ka santri putri nu sakola jeung santri oskom nu sakola itu kedaya testing minimal urang teh kumaha hayang apal heula kaayaan budak.
Ulah sampai kayak masuk ke SMP ditanya malaikat, sama malaikat 10 teh nggak tahu. Malaikat nggak jawab. Siapa malaikat yang pertama? Roger dan Warta, cina teh apa? Dua siapa? Luna Maya. Astagfirullahaladzim, eta Gusti. Disangka meureun malaikat teh artis dua maya. Tah, nu di dieu perluna urang sadayana pangingkeun ilmu saeutik kumaha wae ge, ulah ngarasa teh mah pesimis. Nu tiasa urukeun sok ngawurkeun ieu ge insyaallah barokah di madrasah urang teh nguruskeun tentang rukun iman justru eta nu pangdasarna awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqoni pangeulanan wajib ka manusia nyaeta marifat ka Allah jeung dalilna bisa marifat ka Allah berarti kudu marifat kana anu sanesna malaikat ka Allah sareng anu sanesna dina rukun iman. Nah maka kepedulian orang sadaya ayeuna ka lingkungan masing-masing itu sangat-sangat harus dipertanggungjawabkeun ku urang. Komo ayeuna pangiteunya sakola teh mah kedah durang dari kedah wae make HP, make pulsa segala. Beuki rariweuh ayeuna mah. Beuki rariweuh nya Kang gitu kan. Alhamdulillah. Alnya urang ge seueur nu ngalajar di sakola di madrasah teh mah kumaha meureun tiasa karasa. Generasi ayeuna ku abdi emutan teh pangiteun hampir 2 generasi di Indonesia sabaraha puluh juta teh mah anak-anak anu can bisa maca nu wayahna geus kudu bisa maca ayeuna. Efek naon? Eta pangiteun. Jadi efek corona meureunna. Mun teh mah di dieu cenah zona merah nya Kang. Bae karpetna jadi baleur di dieu nya. Zona merah bener ya zona merah harus. Kan pada tukang tuh zona hijau jadi mun hayang bebas hayang daleukeun dina zona hijau di tukang kalina. Dina zona merah kena disarangkeun tuh nya sarang ieu mah nya bener. Itu poe yang ada Pak Aradang zona hijau dipeger da karpet hijau. Itu tuh. Eta ngeudeun sieun lah sieun ayeuna zaman kieu. Tah maka urang ngurukeun ngaran-ngaran malaikat anu jadi anak urang can karuhan. Kumaha cek batur teh amanya ayeuna mah geus urang kudu bener iman ka Allah. Sabab cenah kumaha kalender hijriah teh geus sabada 1500 cenah nya eta teh. Maka cenah kiamat teh engke moal ngalian 1500 tahun lah cek saha teh amanya. Jiga we apal kanjeng Nabi itu di bejaannya. Ai jamal we apa ti kanjeng Nabi sok tahu teh amanya. Yang penting urang mah iman wae eta mah ketenya kana poe akhir teh nya. Eta nomor kedua nyata iman ka para malaikat. Wa kutubihi sareng nomor katiluna nyata imankeun kana pirang-pirang kitab Allah. Urang kedah iman ngan dina kitab Allah teh teu kedah iman ku cara teh mah sadaya dilaksanakeun dina eusigna. Nah iman kana kitab Allah teh kitab samawi hiji nyata kitab Taurat. Dilungsurkeunana ka Nabi Musa alaihi salam. Dua nyata iman kana kitab Zabur. Zabur heula, Taurat heula, Zabur heula nya. Sabab Nabi Sulaiman mah lungsuran turunan kene ti Nabi Daud alaihi salam nya. Nah, Nabi Daud heula Zabur ka Nabi Daud, kemudian Nabi Sulaiman, Tauratna tulus. Nabi Sulaiman, Nabi Musa. Nabi Musa alaihi salam betul. Nabi Daud, Taurat Zabur Daud, Taurat Nabi Musa, kemudian tilu nyata Injil ka Nabi Isa alaihi salam, nu kaopat nyata Al-Qur'an ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah nu kedah dijadikeun padoman, nu kedah urang dilaksanakeun eusi kadungan secara keseluruhan, urang kedah berpaduanan padoman kana Al-Qur'an. Kana kitab nu tilu iman urang kudu iman. Kudu iman. Cina urang kumaha teu kudu ngalaksanakeun atuh meureun teu iman, ngalaksanakeunana naon anu aya dina Al-Qur'an. Sebab hukum-hukum nu aya dina Taurat, dina Zabur, dina Injil teh mah tos aya dina Al-Qur'an. Al-Qur'an nyata sebagai penyempurna tina kitab-kitab samemehna teh mah nu berlaku sepanjang zaman. Beda jeung baheula. Kitab Zabur ngan saukur nyata berlaku di zaman Kanjeng Nabi Daud alaihi salam. Taurat di Nabi Musa alaihissalam, Injil nyata di kaum Nabi Isa alaihissalam. Nah, engkade ke bisa yang datang kayak mama Injil iman teu kana kitab Allah opat iman gitu kan. Oh bener iman. Anu ayana cenah iman kudu kumaha ngalaksanakeun eusi dina kandungan aya dina Injil. Dibere we Injil nu anyar. Awas tah. Eta otak urang teh lain berarti ulah ngamalkeun, tapi urang di dinya ngajaga bisi naon? Bisi urang teh aya nu nipu sabab Injil nu ayeuna mah itu geus berbeda jeung asliana gitu tah.
Nah maka ketika teh Madinah Injil nu aslina cenah aya redaksi dina akhir-akhirna teh bahwa bakal datang berita tentang kerasulan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Injil ayeuna kan tos teu aya, sok kumaha dirubah geus dina teh nu padahal maranehna mah apaleun baheula pendeta Nasrani Yahudi nu aslina mah kana kitab aslina mereka iman ka Kangjeng Nabi. Mata disebutkan ahli naon? Ahlul kitab. Terus lain ahlul kitab deui ayeuna mah kan. Nah, kitab deui. Nah, maka urang geus ulah tiru-tiru hayang nyangan ayat dina Injil teh mah mending keneh teangan apalkeun ayat nu aya dina Al-Qur'an. Eta iman kana kitab-kitab Allah Subhanahu wa taala. Nomor kaopatna iman teh nyaeta wa rusulihi jeung ka pirang-pirang rasul Allah Subhanahu wa taala. Para rasul itu ayat 313 jeung sakol 314 jeung sakol ayat 315. Lamun nabi nyaeta aya 124.000 jumlah nabi. Mun wajib kauninga diimankeun urang sadayana sakumaha termaktub dina Al-Qur'an nabi rasul nu wajib kauninga urang nyaeta aya 25 nabi sareng rasul tikawit Nabi Adam alaihissalam dugi ka nabi urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor kalimana urang teh nyaeta nu kudu diimankeun wal yaumil akhir iman kana poe akhir. Tahir ayeuna sok loba digembor-gemborkeun ayeuna geus zaman akhir. Ari zaman akhir mah urang yakin geus kasaksena ku urang zaman akhir. Ketika kumaha geus inqilabus zaman, geus terbalikna zaman geureun teh manya. Ayeuna mah jalma baheula mah ka masjid, ayeuna mah kan ulah ka masjid. Baheula mah jajaran teh kudu rapetkeun, ayeuna mah kudu dicarangkeun gitu tah. Ya kan seperti itu ya namanya. Leres teu? Leres pisan. Beda di zaman baheula teh. Ya minimalan tina adat kebiasaan kayak baheula mah mun jamaah hayang kabeuratan teh lumpatna kaluar imah ka jero imah. Luar kaluar imah da mung ngibun kotor. Ayeuna mah kan kumaha? Keur di luar ge hayang ngiceu teh mah lumpatna ka mana? Ka imah. Di waradahan kotor teh zaman kiwari mah. Jadi alus kene baheula kacilingan we ya meureun teh mah kan. Alus panjang baheula lebih sehat nya teu sumpet paingan dan baheula mah sarehat. Kemudian beureun buang hajat nage bari cinggogo teh mah nya. Ayeuna kan bari cali bari ngoprek HP nya. Ngalagu TikTokan lah teh mah. Gitu tah. Jadi enak kali itu zaman ayeuna mah. Gitu. Nah itu beda-beda kan. Kemudian kumaha cenah ayeuna tanda-tanda zaman akhir teh kumaha baheula mah cenah awewe anu patuanganna ageung ku salaki ayeuna kumaha cenah salaki patuanganna ageung ku saha pamajikanana. Eta saka abi cik abi teh mah nya. Eta mah cek zaman kiwari. Nah maka urang sing yakin bahwa akan terjadina poe akhir nyaeta poe kiamat. Geus masalah ira terjadi nama ulah ting sok kaismuan ku media sosial. Da ti baheula ge teu bener ieu. Rek kiamat tanggal sabaraha baheula? Tanggal 12 bulan 12 2012. Oh naon ieu? Harus persiapan segala bebekelan tiap banyak. Rek maot cenah kiamat. Ih, gini kumaha gagal di kiamat nanti. Nah, cenah ke tanggal sabaraha? Bulan 2020 cenah eta teh. Terus dihitung mukna ku paranormal. Bakal aya naon teh mah? Kiamat. Ih, naon alhamdulillah aya geus ngaliwatannya 2020 hiji. Itu tah. Intina kumaha urang ulah riweuh ti mikiran pusing ira kiamat rek isu ge jeung teuing urang kudu pusing mah kudu lieur mah mikiran jang baeun maot ka akhirat. Eta jalma nu cerdas mah kitu. Jalma nu pinter mah jalma anu kumaha mikiran jang pi akhirateun. Lain jalma nu pinter bisa utang itu memprediksikan meramalkan ira terjadi poe kiamat. We dihitung teh hadis Nabi. Geus puguh dina Al-Qur'an ge Nabi mah teu ninga iraha bakal terjadi kiamat teh. Da ku Allah kan di dieu disebutkeun engke di hareup aya ngan saukur di beja ngukul ciri-cirina rek terjadi kiamat. Geus we ulah tim lieur urang mah. Urang sing jadi jalma nu pinter ulah bodoh. Lamun jalma nu lieur mikiran ira terjadi poe kiamat itu ciri jalma nu bodoh. Ciri jalma nu bolohok komo kalagi tara daek salat eta teh. Mikiran kiamat tara daek salat. Gitu tah. Mikiran poe akhir ari di masjid mangkir temanya. Ka tara aya ka masjid.
Nah maka saur Kanjeng Nabi nu disebutkeun jalma nu pinter mah nyaeta al kaisu mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Jalma nu pinter teh nyaeta jalma nu bisa ngarendahkeun dirina, nu bisa handap asor, bisa boga sifat tawadhu, nu kaduana wa amila lima ba'dal maut, biasa digawe perkara nu bisa dipake bekal sabada maot. Tah urang dinya sing jadi jalma nu pinter, jalma nu cerdas, nu cara nyaeta urang selalu bisa merendahkan diri kita, urang sadayana bisa rendah hati, lain ngahina-hina hareup sanes gitu tah. Da jalma nu rendah hati macan karuan hina, insyaallah ku Allah janjina saha jalma anu handap asor, saha jalma anu merendah ku Allah bakal ditaekeun. Justru jalma anu sok luhur wae ku luhur, takabur adi ku sombong, eta ku Allah jalma bakal kumaha dihandapkeun diapleskeun teh mah darajat harkat martabatna. Nah, ulah sieun urang teh ka pariboskeun teh ku pedah boga rendah diri, rendah hati teh mah urang jalma lina moal insyaallah justru semakin kita merendah semakin naik kedudukan urang di papada manusia kantos dibayun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mantap urang sih yakin karena poe akhir bahwa poe akhir itu bakal terjadi akhir-akhir nyaeta kehidupan di dunia ku terjadi poe kiamat. Nomor terakhir iman anu kena diimankeun ku urang teh wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi, anjeun imankeun kana qadar papasten ti Allah, rek hadena rek gorengna itu sadaya tumiba ti Allah Subhanahu wa taala. Bisi urang teh beureun kahirupan urang teu samulus anu dikahayang ku urang profesi teh geuning beda-beda, aya nu jadi kiai, aya nu jadi TNI, aya nu jadi tukang tani, aya nu jadi insinyur teh mah, aya nu jadi tukang bubur gitu kan. Itu nah maka beda-beda profesi urang eta ulah ngajadikeun urang optimis pesimis dina ngadakwahkeun aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala, keun urang kedah pasah sumarima tumarima kana naon papasen ti Allah, rek hade rek gorenge yakin itu adalah pilihan terbaik di Allah Subhanahu wa taala bagi urang sadayana. Numawi ujankeun teh mah kiai ajengan urang tarimakeun jadi kiai jadi ajenganana ulah sok lagi lumpat. Sok aya jalma teh mah urang mah jadi ajengan, jalma teh hayu wae ka urang, hayang tahlil ku urang, hayang imaman ku urang, hayang khutbah ku urang mah sepuh sabarang eta teh. Nah, berarti begitu ciri jalma teu narima kana papasen ti Gusti Allah. Geus dipaksa mulai diijbar ku Allah, eta jalmi teh kedah wae jadi naon ajengan. Lumayan jadi ajengan kapaksa oge teh mah kan. Alhamdulillah. Nu jadi guru urang berjuang, nu jadi guruna da yakin eta qadar ka alusna ti Allah Subhanahu wa taala. Nu jadi tukang tani, nu ngan saukur ku guru sampamina ulah ngarasa leutik hate ketika orang babarengan jeung papada alumni da eta pisan katangtosan ti Allah bangsaena jeung urang sadayana kantun urang tiasa bersyukurina, kantun urang tiasa sobarna, kantun urang tiasa menyikapina supaya sadayana janten ladang ibadah. Dan can kuruhan nu jadi ajengan bisa menang ibadah pahala ageun ketika teu naon teu niatan berjuang li ilai kalimatillah. Nu jadi guru can karuhan teh mah jadi pejuang dina agama teh mah lamun ngasabur udaganana hayang menang gaji 30 dinten sabulan teh mah kan. 30 dinten kan. Da ibu rumah komo teh mah ngajar di PAUD komo honor di SD kan sabaraha paling ge eta teh. Lamun dibandingkeun jeung kabutuh mah moal kacukupan moal kacukupi pangabutuh urang sadayana, tapi nu aya na hate urang seja niat berjuang di jalan Allah. Nu jadi tani ulah teh mangarasa asa moal ibadah ku tanina, niatan ku tanina teh urang seja nganapakan kula wargi omong bari masantren geus seja ngabiayaan nu keur masantren, insyaallah sakecul dua paculna ku Allah bakal jadikeun pahala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu-ibu nu ngasaukeun da meulate gegero hukul di imah ulah kade sanes jadi ibadah eta teh sejana an-nadhofatu minal iman. Bebersih we eta niatannya. Bari gegero teh kumaha sok bari naon istighfar astagfirullahaladzim ieu salah kitu ireng-ireng piring can diganti-ganti teh awalnya itu. Sok jadi ibadah eta oge insyaallah sadayana naon wae anu janten profesi urang sadaya itu takdir ti Allah, yakinkeun eta takdir nu pangsaena nu penting urang sadaya ulah sampai ka poho goplah ti Allah Subhanahu wa taala, insyaallah kahirupan urang barokah dunia sareng akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ieu tentang keimanan sebagai nyata salah satu
pikeun geus produktivitas waktu urang sadayana, pikeun produktivitas waktu urang. Hiji nyaeta ku keimanan, nu kaduana nyaeta wa amilus sholihati, urang sing loba amal soleh. Nu katiluna nyaeta produktivitas waktu urang teh eusian wa tawasau bil haqi, silih wasiatan, silih nasehatan kana kabeneran kana kasayan. Nu kaopat teh nyaeta wa tawasau bis sabri, eusian produktivitas waktu urang teh ku cara urang silih wasiatan kana kasabaran. Sabab zaman kiwari mah hirup teh iwaki modalna sabar gitu tah. Sabar komo zaman fitnah corona ayeuna mah kudu loba naon sabar. Urang disebutkeun zona merah jadi sabar we, yang penting di jalan gitu dah nya. Itu we ayeuna mah. Daripada zona hijau ngaraji eueuh teh mah nya. Itu. Zona hijau mah ngaji mah areueuh oh eta labatan zona merah eta teh nya. Zona neraka naudzubillah. Ben zona merah itu wae eta mah da meureun dina status daerahna dan geuning ka di mah hare-hare wae nya. Eueuh make masuk saurang-urang acan nya. Insyaallah yang penting orang sabar bakal syukur. Abi biasa syukur kieu, pangiteuan nya sabar we eta mah nya. Nah, gitu. Sabar we na dahareun biaku embe oge ditu domba teh mah sabar we nya. Tenang gitu tah hirup mah. Sabar pasti bakal subur, kitu sabar bakal subur kenah gitu kan. Mudah-mudahan aya manfaatna ka urang sadaya. Sakitu paling kami hatur sakali deui hakuk tenang pilih teh mah panginten abdi nu ka dieu sareng rai sareng Teh Ima teh mah mudah-mudahan di kapayuna Agus aang tiasa sakumaha biasana deui. Sakitu panginten hatur nuhun tina kasumpinganana, mudah-mudahan sing jadi amal soleh kangge urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.